biha anu ku kakuatan kaula, ku kakutangan kaula, kalau bakal nyapaatan ka eta jalma nu hayang deket jeung kaula teh anu hoyong tawasul teh. Ieu mah tawasul mah istilah gawe lantaran. Jadi man aroda atawasula ilayya wa yakuna lahu indiyadun asfa'u lahu biha yaumal qiyamah. Sok aya bahasa dina doa teh Allahumma inni atawasalu bika wa rasulika atawa nan Allahumma bijahi Nabi Muhammadin Allahumma inni as'aluka wa atasabau ilaika bi nabiyika Muhammadin lah gitu. Janten ieu mah bab tawasul kan. Itu dalil karena bab tawasul margi Kangjeng Nabi sareng para nabi anu sanesna termasuk para wali dina Quran la yaqulu lima yuqtal fisabilillahi amwat. Teu kenging urang ngabahasakeun tos maot kitunya. Jadi para wali para nabi mah sebatna teh ngalih tempat dina pada-pada tiasa nyuhun tiasa masihan mangpaat keneh ka urang anu masih keneh hareup naos anjeuna parantos ngalih ti alam dunia na kitu teh di alam dunia na. Nah ketika urang tawasul ku nabi Allahumma inni as'aluka bijahi nabiika atawa na Allahumma inna nas'aluka wa natasafa'u ilaika bijahi nabiika Muhammadin. Nah urang ngadoa ka Allah nyunkeun ka Allah ngan nyabit-nyabit nami nu dipikacinta ku Allah nyata kangjeung nabi gitu. Maka asfa'u lahu biha yaumal qiyamah. Kaula bakal nyapaatan eta jalma dina poe kiamah. Oke cara nu kadua tawasul ka Kangjeng Rasul teh pal yasil ahla baiti ku cara ngunjungan dengan ahli bait ahli imah kaula ahli bait di dieu teh imah kan ai ahlun ai kata-kata lapad alun matonan ahlun eta teh kalimah anu ngagaduhan makna qorib makna ba'id gitu. Makna qorib ahlul bait mah nya ahlul kisah teh anu aya dina kungkurungan sorban Kangjeng Rasul buktosna Siti Fatimah Sayyidina Ali Sayyid Hasan Sayyid Husain sareng para bojona gitu ngan teu dilebetkeun di kurungan teh karena aya Sayyidina Ali teu ikut di kurungan teh eta secara qorib. Secara ba'idna nya termasuk duriah-duriahna cacat cicitna gitu sapertos para habaib para saraib gitu. Wa yudkhilis sururo alaihim teras sing bisa ngasukeun kabungah ka ahlu bait nabi gitu. Bisa ngabungahkeun katurunan-katurunan Kangjeng Rasul kumaha wae cara ngabungahkeun mah yuh tama yuh taj pasihan nu dipikabutuhna gitu. Aya habib butuhkeun ilmu pasihan ilmu gitu. Aya habib butuhkeun pitulung tanaga nya bantuan ku tanaga. Aya habib butuhkeun pitulung teu bogeun beas urang leuwih beas berhek gitu. Anu penting idkhulu surur eta teh idkhulu surur ala qalbil mukmin ngasupkeun kabungah mere kabungah kana hate mukmin ge tos abdulul amal pada umumna mukmin kan tenan masihan kabingah ka cucu-cucu Kangjeng Nabi mun kitu. Eta mah mimbabi aula komo atuh mun kitu. Cacak-cacak ngabungahkeun ka mukmin oge tos janten amal nu pangutamina gitu kan. Cacak-cacak komo atuh ngabingahkeun cucu-cucuna Kangjeng Nabi gitu. Kang ieu mah naon teh dalil ieu mah kitu. Ya. Suwun kitu. Mohon-mohon.